Kini kita nunggu kami anjing yang
Selamat.
Azam Entertainment.
kiki kuah ka cinta dedeh anjeun baturai jeung diri bapak lain tega tanya ah ka diri hideup bapak-bapak pisah jeung emak meureun geus kieu takdirna kala teu bisa dinahana. Duh anak king kembang harapan sing sabar dinanyusi kahirupan najan kudu paanggang jauh di bapa nyaak teka halang mega asih teka siliwanci doa bapa tewaleh nyarengan iwari ngan ukur carita bapa jeung emak kudu papisah iwari ngan ukur tapakna ngahiji jeung emak teu bisa lana anjeun ulah letik hate sok sanajan panjauh jeung diri bapa ulah jadi arum sing diri hampura bapa hampura hampura bapa hampura baanggang jauh di bapa nyaak teka halang mega asih teka siliwanci doa bapa tewaleh nyarengan iwari ngan ukur carita bapa jeung emak kudu papisah iwari ngan ukur tapakna ngahiji jeung emak teu bisa lana anjeun ulah letik hate sok sanajan panjauh jeung diri bapa ulah jadi arum sing diri hampura bapa hampura anjeun ulah letik hate sok sanajan panjauh jeung diri bapa ulah jadi arum sing diri hampura bapa hampura
Terima kasih.
Sampai
Nah.